Urang mah alhamdulillah lahir di rahim ibu nu iman ka Allah, iman ka Kangjeng Rasulullah. Gede pemandangan urang neuleumu sholat, neuleum majlis taklim, neuleum masjid, sanajan tilok. Tapi neuleu kan urang. Nanya kan budak itu majlis parantian ngaji. Nyana ge nanya, oh paranti ngaji. Ngaji si naon? Ngaji paranti nyaritakeun hukum-hukum cak bapana. Oh, ai teh nu magana sa kiai. Bisa bapana mah. Abah sok ka dinya, ulah bawa sia. Naetekeun biasa. Sia bae ka ditu ngaji. Abah emang tilok. Tilok abah mah. Kuna emang bah. Siapa yang letekkan gitu? Siapa yang ganti ngaji? Bulan tangkan itu. Abah tilok emang. Hei! Ngalitikin jasa. Cek mana teh tanya, abak tak abah siya? Kunaon gitu tilok ngaji, tanya. Abah, abah. Kurang ngaji juga itu, siapa yang ganti itu? Abah mau malwaka. Emang kunaon sih bah? Abah mah ngaduk kotok. Anak lagi jauh, aduh. Jadi jauh. Anak teh tumbuh tek di lingkungan anu aya majlis taklim, di lingkungan aya musola, di lingkungan aya masjid. Alhamdulillah, sanajan terutin Jumat mah osok, sanajan tilok Jumat, Lebaran mah osok. Lebaran jadi nyana mah sholat tahunan doang. Satahun sekali mah atuh nyana geus sarua osok. Oh, malah mah heulaan jana ka masjidna. Sebab satahun sekali pan nyana. Oh, salah. Artinya nyana nyaho, oh, agama teh Islam, percaya ke Allah, percaya ke Kanjeng Nabi, percaya ke Al-Qur'an. Terus suara azan berdengung di urang mah Quran terus. Tah, ya teteh ngaranda urang dididik ku lingkungan. Geus, urang mah dididik ku lingkungan teh kieu hartina. Bladirna aya nu maot, ngalayat, peutingna tahlil sadungna, ke tiluna, ke tujuhna, ke matang puluh, ke ngaratus, teu nyaho hating, teu nyaho dalilna tapi dilaksanakeun. Di urang teh. Di urang Jakarta, Karawang, Bekasi, Bogor, Tangerang, terus Serang, Pandeglang. Eta kari itu kabeh rangkas betung kitu. Kitu kabeh. Eubah salah tadi urang mah salah. Maot, layap, satun. Ros, pentingna tahlil, tujuhna tiluna, tujuhna matang puluh, ratus, haol, beres. Geus. Ketika datang Wahabi ka urang, ini jangan, enggak ada dari Kangjeng Nabinya, bidah tuh. Segala pakai solawat begitu, enggak ada dari sononya, jangan. Terus jangan ada sadung-sadungnya, apa itu sadungnya? Enggak ada dari sononya, enggak ada tilunya, enggak ada tujuhnya, enggak ada matang puluh, apa itu? Bidah itu, enggak ada. Eh, lu jangan macem-macem lu. Ngapain lu kesini lu? Ntar gua gampar lu. Ih, jangan dulu. Ini masalahnya bukan masalah gampar, masalah dalil. Gua kagak tahu dalilnya. Tapi dari nenek moyang gua udah begitu. Udah lo, kalau mau soal dalil sama kiainya sono. Gua mah kan bukan masalah urusan dalil, gua mah urusannya gampar lo. Udah, ya, udah mabur lo, kalau enggak mabur awas lo. Tadi urang mah geus gitu tah. Mantak Muhammadiyah teu wani kan urang. Teu wani ngadu dalil teu wani. Itu bidah itu enggak ada. Lo ngomong-ngomong bidah ya. Hah? Gue emang enggak tahu soal dalilnya, tapi gue suka ngaji, suka ngedengerin. Kalau dalilnya mah sono sama kiai aja dah. Kiai juga kadang-kadang enggak tahu tuh dalilnya. Ini urang mah geus kos kitu bae. Sabara kali Muhammadiyah datang ke negara Tangerang, Persib. Teu kuat nih urang. Aya sing ahiji dua. Teu kudu ku kiaina. Tekudu tah ku jelema nu kos kitu anu sok main gapleh lalagaan teh. Aya bae jelema teh anu ngabidah-bidah tiluna tujuhna. Hey,
di ditu teh cenah aya Muhammadiyah, punya naga tahlil tilok sapertama. Heeh, ngabidahkeun tahlil. Heuh, naonan nya kana teh? Nyana tadi di Siskamli teh ngarobrol bae goblok teh jelema. Segala ngabidahkeun tujuhna tilok teh Muhammadiyah, teh mah kos kitu mah Wahabi goblok, kurang serang yeuh padahal mah tilok kana ge. Lu ada kayak paedana, kukul mah jelema nu kos kitu diantepkeun antep. Kejang perang nyana teh heula geus. Kula inget ka dongeng Ki Kosambi bae almarhum. Nyalaten ka maok, balik nyalaten kempes bahan panganin jalan penggereget-geregetna kana ngagitar. Buareget teh biasa kana ngagitar nyana bahan sampai keur ge haram pan nyana mah. Kana ngagitar teh buareget teh biasa. Pas kempes bahan di hareupeun kudu keur ngagitar. Ontreng-ontreng-ontreng. Kempes bahan manggaring aduh kiai kabeh pan jero. Nu bisa ngaganti bahan. Ejek nunggak gitar deh, ada apa Pak Ji? Ini kempes ban, kempes ban. Iya, ada kunci ada enggak? Enggak tahu, bentar saya cariin. Kuncinya enggak ada, bentar saya cariin ya. Cariin, nyanan nyanan, nyanan nunggak bukakan. Terus, nyanan nunggak gantikan. Terus malah ban etak jadi kompak, punya duit terus beres. Dah, diberes duit mbu. Enggak ngerasa, udah. Enggak, saya mah karena Allah aja katanya udah terus. Tak beneran, beneran nunggak gitar, wali beneran. Mau pulangnya kemana ke Kosambi ya? Iya tahu nyana ge nyahuan. Enggeus. Ki Kosambi ngahuleng. Cek nyana teh aing anu ngagnuku aing digeregetan teh orang ngabantuan aing. Ji atuh watak ge urang. Aya lebah-lebahna nanaon ge. Ya lebah-lebahna. Mentang antepkeun bae. Eta mah deres ngabantuan, man urang mah ngagitar terus ngabantuan tilok pan ka urang. Gusti Allah. Artina nek ngabuktikeun setiap perkara tetap aya mangpaatna. Iya.